Pancek bapak kokom ge mun dahar jantung tetungi. Ih, sinarian baru udah koyak kieu teh can kadarieu wae. Galengan sawah aing ku bagong makalah pejek ieu. Aduh, aing. Berarti bagong teh sieun dan ku bikin siran aing sakitu tarikna oge. Aduh, ketika pejet ya galengan sawah. Pare asa bututan ayeuna mah karya aduh, bawa karena kahodoan gitu euy. Ayeuna mah hoream nyangu. Rek dilewatkeun wae beak tuh. Saeutik bisi barudak ka dieu, ari loba bisi teu beak. Komarek baturan si Ibi karunya eueuh baturna yang masantren adut gawe. Nya pisan si Ibi eueuh baturna. Itu isan kieu bawa areueuh pisan di ditu teh. Ibi. Suara budak geuning ka dieu. Naon nyi? Ada ngendong di Ibi. Nah abet ngendong deui Ibi. Yak ka dieu. Pi warung ku emak ka dieu. Ek naon kitu nyi? Maturan Ibi. Bi eta Ibi nujuna ngasakan wae. Ibi teh keur ngaliwet kom. Engke uang armam jeung Ibi. Mata emam di bumi ge Bi. Engke ge lapar deui meureun. Atuh Bi engke emam deui. Aku kok memang teu ngaos kitu. Bi koko mah capek pisan tos ngarit tadi teh. Atuh ulah hayo wae ngarit ai capek mah. Bagarandeng wae Bi ari teh di parab mah. Atuh ulah nyebut capek ai gandeng wae mah. Ma atuh Bi gandengan kene si emak. Maneh kokom abang budak.
asing ini melanghir kieu. Cicing kepan uang emam sareng ibi. Teh neneng teh moal ka uih. Ai mas santren mah sok lami kom. Paling ge 2 sasi sakali lamun ka uihna. Koko mah moal betabi inget ka domba wae. Wawe ku kokom dombana lamun rek mas santren mah ka pasantren. Di meureun dicarekan ku ajenganna ge. Mal atuh da lain rek dibawa ka kobong. Neangan pi kacapekeun hirup teh. Kom, kokom tiris teu. Ibi mah meuni tiris pisan ieu teh. Nya bi kokon ge meuni teu kuat pisan tirisna. Cing ce uang armam sareng ibi sareng sambal ame haneut. Muhun bi tos mama pasti hangat. Bi ieu teh anggeun naon? Eta teh angeun jantung kom, angeun oer. Duh ibi mah jantung di dahar matak tungi. Nyamual atuh kom. Maneh masuk sagala wae ah. Pancek bapak kokom ge mun dahar jantung teh tungi. Bohong eta mah kom, ulah sok percaya. Ah kokom ge bade ngamamun kitu mah. Heeh, ce jeung ibi uang ngaarmam dangeuna. Bi nyambel teh maneh hese geuning. Diajar kokom teh ame sagala bisa, da geus parawan ayeuna mah. Bi bisa nyambel teh kudu parawan. Lain kitu. Atuh heeh we pan kokom teh ayeuna mah geus gede, kudu sagala bisa. Babari kene ngarit bi daripada nyambel ge. Heeh, ngarit bisa, nyambel ge kudu bisa, da babari. Bi sambal menang kokom mah meni ngeunah pisan. Heeh, sok syukur bari lagi sing sagala bisa ti ayeuna. Bi kokom mah hayang ngajaran ka pasar can ngajaran. Pan meureun osok milu kokom teh jeung bapa lamun ngajual domba. Da kokom mah sok tara diajak jeung emak wae kokom mah. Lah barina oge da jauh ka pasar teh kom, jaba kudu nuntun domba capek. Tadi teh kokom teh hayang ngajaran we atuh ka pasar kanu rame. Teh lamun teh neneng uih di pasantren, uang jeung ibu ka pasar. Kokom mah bi hoyong meuli pindang carangka. Teh batur mah hayang meuli teh hayang meuli pakaian, sendal. Koko mah hayang pindang. Da meuni ngeunah pisan bi pindang carangka teh. Oke lamun teh neneng uih jeung ibi uang ka pasar, teh ku ibi pangmeulikeun. Nya bi. Kom uang dina daun emamna yuk. Nya bi dina naon wae ge. Belum apa-apa juga udah terang.
Duh, Bi, mun aya teh neneng atau adut pasti rame nya, Bi. Keun we atuh duaan ge kom. Uang ramekeun we sareng ibi. Kok tah gerak mam sing wareg ame engke tibra bobo. Tah engke peuting mah kom bakal rame. Pan Mang Owi jeung Mang Ocin ka dieu. Neang cai. Lah, sok garandeng Ibi mun aya jelema eta teh. Ai maneh gandeng kumaha? Pan ameh agreng atuh. Sok ngarudetkeun Bi ka kokom nu duaan mah. Sok ngarudetkeun kumaha kitu kom? Sok ngeleg wae ka kokom. Tah Cin, usum halodo teh tiris kieu Cin tuh. Aing nata hoream ngaboyor teh keur usum halodo tiris. Nya urang ge atuh we nuruteun kana hoream mah hoream da teu dang geus kumaha sawah teh daripada gararing teh. Ngandoheung we tuh we teh pada caang bulan kieu geudeun teu ngatog teuing lempang teh moal poek. Heeh, urang mata kudu oge da kacangan ku bulan Cin. Mun oh caang bulan mah tuh meureun parawekin lah. Duh Cin, caang bulan kieu teh heuh boga kabogoh. Tuh. Kebayang eunahna hirup bari duaan gitu nempokeun bulan. Rek nelekeun bulan mah goblok saya teh kudu jeung kabogoh jeung aing we teu ayeuna dia wang nelekeun bulan tuh. Mun geus aya batur deui nama aing teh geus najis jeung mana teh Cin lah. Nah tuh sia nyampor we aing ongkon najis ya mah. Pan ayeuna mah urang jeung batur ieu ngaboyor sawah atau aya maneh ngomoreun aya batur. Geus lah babagane geus siap pangeusi Ece ya. Oh, sugana bogohan sampo sih cewang mulum sampo heula mah rada haneut Cin. Nah, sia makana lebokeun wae nu diinget teh. Bari si duru maksudna. Alah, nah we barudak garocret siga nama kadari kitu barudak. Aduh, paingan kurang digorowak-gorowok eueuh di mana? Ai heugeus di dieu tempo Cin. Wah, juga nama ieu meureunana kasih Ece naik tirah mang geus aya di dieu mang. Aing di jam 5 pan ka dieu tuh ngeboyor sawah tuh ini beak galengan tuh ku bagong pan galengan beak. Cin. Duh, mang teh nama urang oge hoream ieu teh yeuh. Ngaboyor teh keur tariris kieu teh ngan buat urang itu ngacaprak nih tah ngaboyor da ke usum halodo. Kuku urang ge sarua puaning tadi nama hoream we tariris kieu ya. Dengan sarua deui nu urang ge ngacaprak kita ngaboyor ka sawah. Bahaya tuh bari oge kudu aya kadaraek da hasil mah di sawah ngeur jeung maradang maraneh kene. Budak. Mang, ai si Ece ka mana mun tariseun kieu ya teh mang? Oh, ini eueuh kecet-kecet mang euy. Aya di jero tadi mah tuh udah dibaturan ke si Kokom. Non aya si sarkomnya? Aya di jero tinggal kemarin soom. Nah karena maneh sarkom? Kokom mamanturan si Ibi Mang Ocin di dieu. Nah ti iraha maneh kokom ka dieu? Tadi magrib Mang Ocin. Barudak bisi rek dahar ya, Ece tos ngaliwat. Lah heug Cek, warareg keneh bukan ninja karek cikeneng sedahar ieu teh memeh ngaboyor teh Cek. Lah Cin, pohon cicing heula di dieu ya. Ulah ka sawah, bilang mangadol cicing ge tariris pisan ya lah. Kudu urang ge sarua geus lah mang di heula di dieu. Heeh, tiris di hoream enggak soalna. Atuh lain jig-jig ka sawah mah. Kalah di dieu. Sang kom lah cicing tong loba omong lah mending kana leureuh heula di dieu.